Aduh, aderan sepi. Aduh, ya Allah. Ngabecat yang mikir punah, ya Allah, ya Allah. Kebanyakan tilu gitu. Sedih. Aing lu sedih, mana jadi sedih. Mana makanan tukang benang aing untuk becana, ya Allah, ya Allah. Hayang sedih. Ica becana. Bener. Tinggal beca sok mana wae. Biasa we tak katanyakan ke keturunan. Dengan kamari maki kejadian nanti. Eta Lagukeun. anu bieu nya. Urang teh ka warteg. Boga duit 3.000. 7.000. Ente 5.000 untuk sama 5.000. Hayang ieu, hayang tuang. Mangga sareng naon. Tapi biar tonton ya 5.000. Nah, efek teh ka warteg teh. Mangga hayang sareng naon? Hayang sareng daging. Biasa tuh sareng daging. Mau sareng cai nampul mah biasa. Oh gitu. Terus sugan lah kasiuk saya 3 daging. Gitu telep teh. Aya teh. Aya sangguan gitu. Yuk, sangguna, mangga. Ane. Geus haneut, sangguna mah da kuah lagi haneut. Oh, ngeunah. Dagingnya saeutik, ada lada, Daging ayam, daging sapi. sapi. Oh, Lep masih dahar. Kaselok saeutik. Teh. Hayang caina. Punten 5.000 mun tengah ge cai. mun dicega euy. Kaselok aing. Untung aya cai tinu beca. Isuk na ya keur wes. Mang. Beca. Beca cek sabe mo. Mungkin teh beca aing ngalih sang. Kapan Neng? Itu katanya kan cenah. Anu ka ditu terus kalau beri itu lembur itu. Oke. Tapi abi gaduh icisna 7.000. Kumaha? Atuh Neng 7.000 mah, tapi tanyakan geus saeong geus beak gitu. Cai Kabur cangkel bitis. cangkel bitis. Atuh mah da meh kakara gitu. Silanganna. Jeung tukang warteg jeung kamari teh teh. Terus pas ditanyakan, naik kebanyakan ayo gitu. Set. Mang, pundunan. Rem. Punten Neng, 7.000 mah teu make rem. Labut. Nyung sebenarna. Aing beca kumaha? Nya beca mah sehat walafiat. Teu kudu naon? Dibenarkeun deui. Benerkeun biasa baraha. Ya 2.000 lah. 2.000? 2 juta? 2.000. 2 juta? 2.000. Oh. 2.000 tong sebutkeun 2 juta di Cimajar. Anu mayar 7.000. Gantian beca 2 juta. Di mana gantianan eta? Ya we pan jual itu. Jangan. Pamajikan. Aduh. Ya tinggal 2. Gitu. Gua pemajikan tinggal 2. Nyanyi lah. Sok atuh. Nyanyi naon? Saya 12 we. Yang mana? Paningan. So. Seberapa pantasnya kau kudambakan? Seberapa pantasnya? Mungkinkah diriku pasti kau nantikan? Seberapa pantasnya kau jadi milikku? Udah kilo nyanyi mana teh tapi teu nyanyi wae. Jiple. Astagfirullahaladzim giliran balas dendam. Sare. Kacida. Tinggalkin penonton, tinggalkin. Antepkeun jenengan cari udang siang geus.